ولا سائبة ولا وصيلة ولا حام ولكن الذين كفروا ما جعل الله من بحيرة ولا سائبة ولا وصيلة ولا حام ولكن الذين كفروا يفترون على الله الكذب ولكن الذين كفروا يفترون على الله الكذب وأكثرهم لا يعقلون وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول قالوا حسبنا وإذا قيل لهم تعالوا إلى قالوا حسبنا ما وجدنا عليه آباءنا قالوا حسبنا ما وجدنا عليه آباءنا أولو كان لا يعلمون شيئا ولا يهتدون لا يعلمون شيئا ولا يهتدون بسم الله الرحمن الرحيم ما جعل الله من بحيرة ولا سائبة ما جعل tegajadikeun tegasna ma syara'a henteu nyareatkeun teu ngagelarkeun Gusti Allah min bahiratin tina onta bahirah wala saibatin jeung tina onta saibah wala wasilatin jeung onta wasilah wala hamid jeung onta ham. Kana ahlul jahiliyah yang adunahu keur zaman jahiliyah memeh datang Islam ieu onta teh rupa-rupa perlakuanana aya disebut onta bahiro, aya disebut onta saibah, aya disebut onta wasilah, aya disebut onta ham. Rawa al-Bukhari an Sa'id bin Musayyab qala al-bahiro ari onta bahiro al-bahiratu allati yumnahu tahruha litawagid wala ya'muha minan nas. Ali onta bahiro teh onta nya anu henteu diperes cai susuna kun cenah eta mah litawagid jam golongan perhala tamah jam para jurig suruh-suruhan
Jadi kade teu meunang aya anu meres susu. Nah eta mah lain bagian urang, tapi bagian tawagis, bagian juri-juri anu aya dina berhala. Eta onta bahiro. Aya saibah kumaha wasaibatu allati kanu yusayyibuna li alihatihim fala yumalu alaiha syai'un. Onta saibah mah onta anu diuculkeun tara dimuatan teu meunang dimuatan. Sabna tunggangan pangeran-pangeranana. Ya, di dalam bahasa. Sehingga pala yumalu alaiha syai'un. Eta nu onta golongan saibah teu meunang ditumpakan jeung teu meunang dimuatan. Hitung tembang Tama paranti tumpakna juri. Ai onta sarua ta beda. Ya, sarua tara nama. kawas sapi mana aya sapi naon berhala aya sapi. Jadi ieu nama sarua dijadikeun kitu. Selu itu jungkur. Wal wasilatu ayyuka wasilah an-naqatul bikru tabkur fi awalina tajil ibil bi unsa. Suma tusani ba'da bi unsa. Itu ayat naqoh an-naqoh mah wasilah mah an-naqoh teh onta bikang. Itu onta bikang anu reuneuh mimmitana teh orokana teh bikang deui. Geus kitu ngadua kalian deui reuneuh bikang deui. Ganteng. Ai bikang teh abdi. Bikang mah paling atuh wajan cenah. Anu can ngalahirkeun marang anu geus teu ngalahirkeun mah bikang. Jadi ngajurukeun bikang terus ngajurukeun bikang deui. Dua kali. Eta sarua onta lamun kitu teu meunang diganggu. Kitu nya. Teu meunang diganggu eta ge jang sarua jang eta keneh li tawagitihim jang berhala eta. Ari hamma onta pamacok. Jalur. Oke, kayaknya mungkin jalur lah. Ya. Itu. Jadi faedah qadha dirabahu ya fahlul ibil tuh onta pamacok. Yadribu ad-dirab. Ya, nanti paranti iya baik. Al-madu anu dibilang faedah qadha dirabahu wada'u litawagi di mana melagas ditipkeun deui eta oge ka uring deui bae ka tawagi teh ka berhala wa afahu minal hamli alaihi fala syai'un wa samu alhami alu eta ge teu meunang dimuatan teu meunang ditumpakan. Aduh aturan jahil tah ditegaskeun ku Gusti Allah ma ja'alallahu Allah mah teu ngagelarkeun hukum seperti kitu. Onta mah onta berek hukum maha bae kitu. Kuduna dimuatan, kuduna dipencit, teu nya. Henteu diwilah-wilah. Walakin alladziina kafaru yaftaruna 'ala Allahil kadhib. Walakin alladziina kafaru tetapi nari jalma-jalma kafir anu kafir iladziina yaftaruna cicieun di jalma kafir Allah ka Gusti Allah al-kadhib kana bohong bidzalika wa fi nisbati wa fi nisbati ilaihi. Tapi jalma eta teh kebohongan dikeun jalma kafir ieu teh hukum ti Gusti Allah, hukum ti pangeran kudu kieu ulah ieu eueuh padahal mah ti ditu nama. Jadi khusus jam patekom maksudna khusus nu meunang ngadahan teh nu meunang ngadahanna nya anu ngurus-ngurus patekom teh ya bisa nya
kiai nana teh bisa. Maraneh mah ulah teu meunang khusus yang kiai. Wa aktsaruhum la yaqilun wa aktsaruhum jeung ari kalau bana ieu ladina kafara la yaqilun teu barogoh. Teu mikir bahwa eta teh yeuna. Padu bae harulung jelema zaman zaman jahiliyahnya. Teu malik eta eta nak kitu teh yang bisa. Mantana sarua pada meureun nontonkeun aya dewek nama geus. Mana kira-kira Iya kemarin ada ilmu ulah ayo mau tadi mah ya kudu jam pantai koman di mana ke pusat ya kudu ngurusna wa idza qila lahum ta'ala ila ma anzalallahu ila rasul qalu hasbuna wa ma wajadna 'alaihi aba wa idza qila terus di mana diucapkeun lahum kaita jalma-jalma jahiliyah nanti kalau ta'ala he gerak kadarieu ilana mulu kana perkara anzalan nurkeun salatu salat ala wa rasul ka rasul aila hukmihi min ta'dil ma'ruf ya kadarieu ya gerak mendekati kana naon rupa perkara anu diturunkeun ku Gusti Allah jeung ka rasulna ya tegasna kana hukum-hukum anu digawekeun ku Gusti Allah jeung rasulna nyatana ngahalalkeun perkara kali diharamkeun barang kabeh tunya kadi ieu hukum anu bener ieu asli ti Gusti Allah eta mah pawadulan kitu mah tah jahliyah kumaha nak qalu hasbuna ma wajadna alihaban cekap cenah landuk cekap hukum-hukum anu kapanggih ti leluhur kami baheula lagi kitu minadini wa syariati geus kajen dageus non pan tiba heula oge geus bisa geus kitu nah eta teh teu meunang haram padahal mah eueuh dina aturan agama masih kabadi meureun. awalau kana bahum la ya'lamuna syai'a wa la yahtadun awalau kana ahasbuhum zalika nah cukup make aturan karuhun walau kana sok sanajan aya saha abauhum karuhun eta jalma-jalma jahiliyah eta layak lamun syai'an teu nyahoana itu walayah tadu dan yang menang pituduh kana perkara itu oke cukup nuturkeun karuhun bari karuhun baleleku ulah ieu hukum nu bener mah ieu ti Gusti Allah jeung ti Rasul makin jeung ngari diluh teh we nu kitu ulah kudu kajen ngeunahna kitu teh. Insyaallah.